Kali ini kita masih berada di sekitaran sini, sahabat ya. Masih bareng Neng Lia. Tuh, alhamdulillah Neng Lia masih ada di sini. Mak. Tuh, sahabat, di sini ada yang jualan itu ya. Waalaikumsalam. Mak, dagang naon, Mak, teh icalan naon? Icalan sayuran. Sayuran? Sayuran naon, Mak? Sayuran balado, daging hayam. Oh, heeh. Mana coba Mak ningali? Dah. Nih ya. Datang. Tuh yuk makan yuk. Hah? Jajan. Ya, orang jajan tengan lah. Jajan. Jajan tengan. Eh, kulinan tadi diganggu sama Mang JP. Benar. Ya, heeh, emang jajanan sok naon cenah teh. Aduh. Oh. Aduh, tuh sahabat. Ada jualan apa ini teh ya si Mate tuh? Sop. Nih Kak, jajan? Jajan. Heeh. Tapi tong uang aing nya. Aduh, ini tuh siang-siang sahabat tuh ada yang jualan. Apa apa itu teh, mana bukan itu nok? Dibuka nok? Ini mah lauk. Apa nok? Atah. Oh, nggak usah tuh itu mah, tutupin kalau. Ini mah bacang. Bacang teh seperti apa ini teh? Hah? Nasi lah kada jongkong ieu mah. Oh, itu mah habis, Mak. Aduh, Laris manis. Tinggal naon atuh? Kantun sayuran sareng bacang, Rencang sangu ieu mah. Rencang sangu. Udah pada makan belum? Belum. Hah? Belum? Sekalian atuh. Sok. Mak, ari mabuna di mana? Di Cisaat. Cisaat mah deket rumahnya Neng iya meureun. Nuhun. Ari dekat Oh. Haji Mudin. Oh, oh. Mak, tebih tadi tuh icalan ka dieu. Nuhun. Napa? Apa? Nuhun. Heeh. Mak, ti mate di video ya teh. Kumaha ku abdi teh, Mak? Isin, Mak. Mangkin ketinggalan Mak ku Pak Jokowi, Mak. Kumaha, Mak? Ah? Iya nya. Beda di Sumbang gitu. Orang Sumbang ke Pak Jokowi, orang laporan. Oh, Neng, Neng Lia, ini teh tetangga. Tetangga tapi rada tebih. Oh, Karena kan heeh. Paling ujung. Heeh, sekalian lah. Emang Pak Tengah-tengah. Tengah-tengah nuhun. Oh. Dekat Pak Haji Mudin. Heeh, heeh. Sok atuh. Jajan, jajan apa? Sekieun. Sekieu teh. Aya bayar tuh. Dibayar aja. Aya tuh bayar tuh. Ini mah. Yang jajanan. Nganyok kata nganyok ari dari tetangga mah. Bisnis mah ada yang Enggak ada. Aduh. Aduh, aing gagal besi mana ditetakan dia. Datang lagi. Jualan itu. Aduh, gagal teh gorengan mah nya. Ah, mah cios atuh ah. Iya, tanah ane anu eta. Mah cios atuh. Sok atuh. Eta teh mah sabarahaan teh, Mak? Ini 6.000. Heeh. Iya, 12.000. Heeh. Terus? 6.000. Heeh. Heeh. Itu 12 2 opat. Heeh. Ini 6. Oh, heeh. Ini sabaraha? Opat delapan. Iya tuh. Cakep teh 10.000. Nganyuk. Sabaraha dia mah nganyuknya. Aduh, si JP cenah orang kere. Sok atuh. Cakep tuh. Bener. Sok mah etang mah kumaha? 18. Heeh. Heeh. Iya. Ih, pinter ngitungna namanya. Dapat delapan. Heeh. Aduh. Aduh, jadi ketemuan Mang JP. Apa rasanya? Kebeneran, ayo kawan. Nah, tapi nggak apa-apa lah kalau kecuali sama anu aya buntutan mah ah malas tuh. Aya teh buntutan ieu mah. Aduh, maksudnya mah bilih aya nu ieu gitu. Gak apa-apa lah, ditang eta arek dinafkahan ku Mang JP. Amin. Pasti mah eta. Tah si mah ieu teh saha? Ma abdi bade ameng ka Neng Eka, doakeun mah nya. Didoakeun cenah kumaha sok cenah. Aduh, nah ini cenah emak ge cenah pernah ngora cenah. Aduh teh si tah si mah ieu hei. Neka. Si mah ieu, heeh. Aduh. Tentang gitu, Mak. Kasus, Mak. Kasus, kasus. Sok atuh, cekap teu? 48. Nama deui mal. Ah, Heeh. atas bonus kena tuh 2000. Heeh. Eh, naon 2000 deui? Apa? Aya. Heeh. Tak bonus kena 20. Heeh, kumaha wae sok. Heeh, heeh. Bonus Baik. kan we ieu Heeh. hiji. Bonus kan kayak tuh. Biasa atuh Neng. Aduh, si mama tuh. Tuh, biasa tuh, Mak. Mohon. Piraku, Mak? Ku tehu non ku tahu satu, Mak. Dibuka tehuna. Alah, tuh sahabat. Nya hatur nuhun nya ieu. Sami nuhun, Mak. Mohon. Gagal mah nya, CF-nya. Aduh, oh. Tah. Mak teh rumahna teh di Cisaat nya, deket rumahnya Neng Iya nya. Oh, heeh, kaleresan ieu teh. Ini kan izin. Ya? Enggak ya, Mak? Mudah-mudahan nya kitu singkat. Naon? Tuh tuh geuning ngadoakeun mudah-mudahan cenah ieu ge. Hah? Mak, Bukan pan, bukan nu nanya. Ya tuh Mak, sekaliannya tuh Mak. Senengan aja we. Oh. Kaleresan we atuh nya. Ngadoakeun gitu. Heeh, Mak. Sing seueur milikna aja we. Tah gitu Mak. Ngadoakeun. Eta kumaha sing engal mentas. Jadi minta izin teh entong ka bapana wae. Entong. Ka tetangga oge kasih majukan izin gitu. Abdi engkeun amengan ka ditu. Mak, engkeun abi pami ameng ka bumi Neng Iya ka ditu. Bade mampir ka bumi Neng nya. Heeh. Entong diasa-asa mah nya. Nuhun insyaallah. Heeh. Mudah-mudahan atuh sing penak deui nya Neng. Mak, mudah-mudahan naon, Mak? Nya penak gitu. Eh, mudah-mudahan naon tadi teh. Si mama ngadoakeun Mang Jepe cenah. Alah, deui itu sahabat. Mak, hapunten mah nya. Sami salangsung. Aduh, sok heureuy, Mak. Nuhun nuhun. Serius. Punten Ieu ge sateuacan. saterus serius. Sami sami. Oh, ayeuna bade lajeng ka mana, Mak? Ka? Ulah lajeng ka mana? Eh, ka polisi. Uihkeun ka ditu, Uihkeun, nuhun. ka Kampung Goyang. Ari namanya ti mana? Ha. Barusan teh ti mana gitu, dari mana? Di Cangkuang Hilir. Di Cipeuneuy, di Cangkuang. Cikuda, Ciwaru. Mak, ngalewatan jalan ieu teh, Mak. Jembatan Kaleang. Henteu. Oh, henteu sebelumna. Oh, sebelumna mah. Oh, Bi Ipah aya teh, Mak? Hah? Bi Ipah. Ipah. Mohon. Oh, aya. Oh, aya Bi Ipah. Lah? Ipah di Tante Ipah. Ya udah, enggak apa-apa Bi Ipah. Ya berarti ya itu. Aduh, si emak ada-ada aja ini teh tuh, sahabat. Nuhun, nuhun. Sabaraha nya ieu laku ieu ka. Wah, sekian jutaan emangnya. Heeh. Alhamdulillah Mas CF-nya. Ah, salit deui mah CF we meureungan gitu. Anggap we saep-nya. Tah gitu, Mak. Heeh. Ayo atuh. Nya atuh tara dituang. Mohon mangga sok. Aduh, Mak tuh. Alhamdulillah dagangannya habis nasi mati. Mak, mak teh mapahe meureun nya. Nuhun, Celana mapah. teh. Sareng Mang Jepe tuh marah lah motor, Mak. Kak, Sareng Mang Jepe celana motor. isi. Mau payu panginten ieu pami. Oh, ayo hayo jalan-jalan. Lawan jalan-jalan. Oh, mohon. Sabari ieu. Sabari olahraga mah nya. Oh. Bosna. Oh, mohon, mohon, mohon. Punten banyak. Mohon. Aduh. Hapunten nya. Heeh, saya. Dihuruyan cenah meureun ku budak ngora nini nini cenah aduh. Cenah. Waalaikumsalam. Jadi si Manya pulang. Mah eta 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 tah. Eta bang tah. Sok. Sok atuh tah kongsin mah tah. Abi mah tos sarapan da sok. Ah, ah. Itu dan nuju ngaliwet. Ngaliwet. Waduh. Nuju ke Heeh. tuang. Atuh sanes ngaliwet meureun sampe jikoma. Anehan yang sami diliwetkeun. Liwet modern. Liwet modern. Aduh itu teh apa sih itu teh? Bacang. Bacang. Naon sih bacang? Buka tak tuh buka. Nasi Iya, pakai buka. das, pakai Wah, daging. Tah iya. Oh, Iya, buat ama heeh. itu yang baru. Moal. Sok eta makannya sok. Ayo. Heeh, sok. Sok. Dibukakeun mah. Hanya eta yang dibukakeun aja mana teu peka. Mana teu peka. Pangahuapankeun. Ah, teu. Oke, kitu teuing tong ya. Tuh. Jadi ini teh bacang ya, tuh. Iya, meureun lepet ya mah nya. Kos lepetnya. Tuh, sahabat. Jadi ini teh adalah bacang. Isi nana teh daging itu nya. Tuh, sahabat. Eh, nu kieu mah jeung nasi. Oh. Nasi di nasi. Wow. Asa ieu nya leupet? Udah leupet meureunna. Dede, Mam. Hah? Dan sekarang kita itu masih di sekitaran Neng Eka, sahabat ya. Dan kita itu ngobrol sama Neng Lia. Tuh. Jadi di belakang layar kita sempat ngobrol-ngobrol juga tentang Neng Lia sama Neng Eka juga. Alhamdulillah mereka terbuka. Sakatu kan? Hah? Hah? Tuh, gitu, sahabat. Mah itu, Mak. Coba tuh, Mak. Kunaon ih. Ini memang tos wareg dari tadi ge. Tos makan tadi ge di rumah. Bener, nah ge. Ini mah waktu makan siang. Waduh. Terus lami di dieu. Jangan terlalu banyak makan. Perbanyaklah kerja gitu. Tapi kan makan ke kerja merenya. Kan kerja tuh buat makan. Berarti kalau tidak makan gak usah kerja. Enak tuh gitu. Enak banget. Hah? Enak, enak. Enaknya. Enakan bakso ya. Nya enak Bakso. Siang-siang gini ya. Bakso itu Di mana? Bakso Putra Solo Di mana Putra Solo teh? Di Surade. Oh, sebelum beneran. Saya komen. Hei, sebelum benerannya. Seberang BRI. Ya, bener di situ. Di Haji Putra Sarip Solo. juga enak. Eh, di Cipurut ge aya. Di Cipurut jadi. Aya di Cipurut. Nyamannya. Di Cipurut dinya aya. Aya. Tapi belum pernah kan. UBS juga. Hah? Enak. Direkomendasikan ke UBS. Putra Solo tuh. Haji Sarip. Haji Sarip. Nah, bahasa Baraya. Belum ya. Ah, nggak bahasa Baraya di Cibarusah. Belum ya, ada yang di Kalbun ya. Mana Cibarusah gitu. Ah. Daerah Cibarusah gitu pisan. Aduh. Sayangnya sedikitnya pilihannya menona sih matenya. Mun banyak mah. Itu di Apa? kereta. Astaga. Oh, nok tuh nok. Ih. Tuh. Anak buah. Tuh. Bebek saha itu teh? Bebek bapak. Oh, bebek bapak mama harus sami sareng bebek Neng Eka pencit lah. Ini masalah kebetulan tuh pas Neng iya ada di sini, terus ada si mama jualannya. Akhirnya makan kieu tuh. Ah, jangan ganjal perut mungkin mah nya. Tuh. Suka makan itu itu. Oh, sok Atuh mukbang-mukbang gitu ya maksudnya kan dalam arti emang sih hari makan makan tiap hari. Enggak, maksudnya kan cewek mah geuning suka makan Suka jalan-jalan itu pokoknya. Iya. Jalan-jalan tanpa makan baru teu enak. Mau jalan-jalan ke suku Baduy pokoknya. Oh, suku Baduy. Aduh. Terngiang-ngiang. Terngiang-ngiang ke suku Baduy. Nagih kita gerak Mang JP. Aduh. Deh. Kudu ditagihnya ke aja ke Baduy orang teh. Insya Allah di lain waktu mudah-mudahan ada rezeki terus lagi ada waktunya ya. Amin. Ke teh mah hayang ke Baduy cenah. Heeh, Oh, Cina. Di mana Baduy? Di Banten. Di Baduy. Kabi we. Baduy teh di Baduy. Itu. Masih aya ngalalai. Naon? Kang Baduy. Gua Baduy. Gua Baduy. Sana maksudnya orang Baduy. Orang Baduy. Ngalalai kan. Di mana? Deket rumah dia. Emang aya gua hanya di aya gua di itu. Ada surupan Subang. Langsung ngalalai. Anu di dia teh gua Baduy. Palayangan, palayangan. Pernah Beda dia. pernah hafal teh? Gua Baduy. Eh, kamari Mang JP teh. Gua Baduy pernah tidinya sendiri. Sama pul udah jadi wisatanya ada iman can. Eh, pas masuk teh, mah nya merinding bulu punuk teh. Ih. Komo teu wawuh mah. Oh, itu temanya. Eh, Nah, orai. Tapi mah kamari-kamari mah kan dibikin wisatanya eta teh nya. Ayeuna henteu nya. Ayeuna mah henteu. Pada hancur. Teu kaurus teh ya gitu. Ih. Sanes ieu mah beda deui caket rumah lila. Oh, aya di ditu. Eta mah benten da surupana ge nembusna ka Gunung Tilu. Anu mana teh di Gunung ditu? Tilu ka mana sok ngacampur ya kumaha maneh Gana Soli. Ke Gana Soli. Salah salah. Jauh. Ini kok teh Lebok makam sampai ke Gana Soli Batu Belah. Oh, eta teh. Jero mah. jadi nyorodong ka Dilegok makam. Berarti di dieu mah nya seur ieu nya, seur goa-goanya. Pas ka itu deh sebatna palayangan kan ditu aya Heeh. Kitu deui. Oh. Nyurup deui pas ka Cikaso. Oh, eta teh mah nya. Etana nu raga-raga Cikaso ti wahangan eta ti bawah. Anu palayangan eta. Nya, Anu palayangan eta anu masuk kana liang eta Nya, ka Gua Baduy eta teh kaluar ti Cikaso. Jalan handap meureun. Ka handapna kitu teras aya wahangan deui teras wahangan ka Cikaso. Jadi di jero gua teh wahangan ini Oh, mah. heeh gitu. Oh, jadi wahangan teh nembus tanah ka ditu teh meureun kaluar Cikaso. Oh, takut. Jangan coba-coba. Kamari hari naonnya? Dijajabkeun. Tos saya semingguan lah main ke sana sendiri. Motor di tunana teh di mananya? Jauh ya pokoknya mah. Jalan kaki ti gerbang ka bawah ka ditu. Ih, oh, pas masuk eta kadinya lah pintuna. Jeung muri bulu punuk teh ih. Heeh, padahal teh teh sareng mah nya. Menyambut menyambut. Heeh. Pas ada teh teh jam 12-an lah. Jam 12 siang mah. Main kadinya. Aduh. Tapi alhamdulillah aya keneh geuning nganan ieu. Ieu rezekina nuhun dibagi-bagi. Oh. Ada Ah. karmanya. Mohon mak. Ma sabaraha hiji bebena mah teh? Mak, bebena sabaraha hiji? Genep cenah oge. Oh, genep. Aduh, seueur oge nya, genep mah tuh. Jadi si Mai ini punya bebek 6. Nih ya gaduh bebek tuh. Teu gaduh. Teu gaduh. Oh, naon teh nu gaduhna? Teu gaduhana. Ah, teu kenal naon cenah. Hayam eta mah sok seueur. Saha? Neng Lia. Oh, seueur ayamna. Aya, seueur mah teh. Oh, cuma aya meureun ya. Siap, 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 siap. Ayeun ucing. Jadi ya ini mah hanya vlog-vlog biasa aja sahabat ya. Beliau adalah Neng Lia sama Neng Eka juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.